Kitu deui Zabur Quran unggal poe jeung petingna Allah nurunkeun la'natna rebu la'nat diturunkeun kanu salat sok ninggalkeun malaikat ngalanatan di langit tujuh lapisan Muhammad ulahnya ahan kajal mata rasolatna montong nadi syafaatan teasup ka umat anjen jalma nu tinggal salatna di mana gering parahna ku anjen tong dilayatna sabab deket jeung iblisna ulah nganter jenazahna bisika bawa la'natna ulah salam ka manehna ulah dibere daharna ulah dibere nginumna ulah sobat jeung manehna ulah kumpul jeung manehna bisi kabawa azabna jalma nu tarau salatna henteu aya agamana jauh ti rahmat Allahna jauh hampura Allahna di akhirat digolongna kagolongan munafikna digandakeun siksaana dua kalian nyerina mungkin poe kiamahna dibongkolkeun teh leungeuna ditalikeun ka pundukna malaikat ngagebukna dibuka lawang sakorna diasupkeun narakana dina neraka barengna jeung Qorun Haman rejengna jalma nu tarau salatna milu ngalaknat sangguna kadaharan ngaduakeun supaya na dilaknatan maneh teh musuhna Allah bongan maneh tarau salat maneh teh geus ngadaharan rizki lobati pangeran